babu syuruti wujubi sholat, ayeuna syarat wajib sholat. Artinya seseorang apabila terkumpul syarat ieu maka wajib kepada dirinya untuk menunaikan sholat. Namun terkumpul bahwa hiji wajib. Tapi lamun kumpul syarat ieu berarti dirinya sudah berkewajiban untuk melaksanakan sholat 5 waktu. Syarat wajib sholat aya genep. Ya, nu genep ieu lamun kumpul di hiji jalma berarti dia wajib sholat. Kalau tidak kumpul 6 hanya 5 gitu. Berarti can wajib. Pertama Islam. Wala tajibu 'alal kafiril asli. Tidak wajib sholat atas kafir asli. Kafir memang asalnya kafirnya. Wala qadha alaihi idza aslama, dan tidak wajib qadha ketika dia masuk Islam. Teu kudu diqadhaan, guys. Qul lil ladzina kafaru Allah yughfar lahum ma qad salaf. Ucapkan Muhammad kepada orang-orang kafir, yughfar lahum ma qad salaf. Diampuni ku Allah kabeh dosana, iyan tahu yughfar lahum ma qad salaf. Apabila mereka menghentikan kekafirannya, semua dosa-dosa yang lalu itu dimaafkan kabeh. Itu sholat sabaraha puluh tahun tas ketika kafir teu doraka. Aing geus eureun ka kafirana bersahadat, maka dosa-dosa ketika dia kafir dosa naon bae eta leungit. Bahkan sebagian ulama mengatakan meskipun dosa yang berkaitan dengan manusia. Kumaha murahna Allah geus jelema nu kafir aju asup Islam eta kabeh dosana geus eueuh. Kos orok bae gitu, karak lahir. Teu mawa dosa. Bahkan tadi meskipun yang berkaitan dengan manusia. Anu sifatna dosa mah nyeri kitunya ke batu. Tapi lamun hutang mah bayar. Hutang lain deui tah mah. Moal lunas ku asup Islam, bayar tah mah. Salatnya, puasanya, apanya itu tidak wajib qadha ketika dia kafir. 30 tahun kafir misalkan, balik berarti 45 tahun. Tah eta 45 tahun yang teu salat, teu puasa, begitu asup Islam tidak perlu diqadha. Teu kudu. Kafir asli ya, memang asalnya kafir gitu. Amal murtad, adapun orang murtad, kafir murtad, tadinya muslim, mukmin, terus berpindah keyakinan gitu kan. Tah anu kitu mah wajib qadha. Apa yang dia tinggalkan ketika murtad, ketika dia masuk Islam lagi wajib diqadhaan. Baraha tahun tak keur murtad teh? 5 tahun, salat 5 tahun qadhaan, puasa selama 5 tahun qadhaan. Bahkan mun keur 5 tahun teh nyana kewajiban munggah haji qadhaan. Kabeh qadhaan. Orang murtad mah. Ketika dia kembali lagi ke dalam Islam, maka semua yang ditinggalkan ketika nyana murtad teh eta kudu diqadha. Taglizon alaih, memberatkan kepada orang yang murtad. Sebab dosa penggode-godena murtad. Geus menang hidayah, aya kafir asli mah nya can meunang ieu. Haji meunang ieu mah geus meunang, haji mengkol meunang deui bisa. Karena kadang-kadang aya jelema agama itu dianggap seperti main-main, boleh pilih, boleh jangka waktu. Jek murtad adalah asa keudung, haju ke Islam deui. 2 tahun tanya murtad. Qadhaan salat 2 tahun, puasa sama 2 tahun. Jadi beda antara kafir asli dan kafir murtad. Al-bulugh yang syarat kedua baligh. Wala tajibu 'ala shabiyi walau mumayyizan. Maka salat tidak wajib terhadap anak kecil meskipun yana geus tamyiz, geus hideng. Geus 7 tahun, ai can baligh mah can wajib salat. Kumaha tu baligna bulughu khamsa asyarata sanatan. Ciri baligna bisa dengan umur 15 tahun secara tahun Hijriah. Kapan 15 tahun teh tepatna? Minin pisolil badan minar rohim. Ti borojol. Ti lahir. Karena lain tina poe lahir ya. Ti lahir. Kayak poe lahir makan puasa Senin gitu kan. Tanggal hiji Muharram misalkan hiji. Tapi tanggal hiji Muharram teh nya beurang, tak isuk, tak sore, tak peuting. Aya waktuna jelema teh, maka waktuna teh. Karena bisa jadi dia belum 15 tahun ketika waktu maghrib, waktu isya nya geus sebab lahirna isya. Dan tahunnya tahun Hijriah. Tahdid perkiraan.
lewat sedikit mah nggak masalah. Kira-kira nah, umur 15 tahun dari sejak badan pisah tina rahim. 15 tahun teh. Kalau sudah 15 tahun itu pasti sudah balik. Mau perempuan mau laki-laki. Kaduana ihtilam fi dzakar wal unsa. Ciri balik kedua dengan bisa ditentukan dengan cara dia keluar air mani dan umurnya sudah 9 tahun. Umur nangge 9 tahun, 9 tahun keluar cai mani ngimpi tanaon kitu. Tah eta berarti balik. Baik laki bukan. Encan 15 tahun mah, tapi nggak 9 tahun. Keluar air mani maka itu balik. Al haidu fil unsa litisi sinin komariatan takribiyatan. Nukatiluna ciri balik itu ditentukan dengan cara head kalau perempuan. Umurnya sudah 15 tahun, terus ya 9 tahun umurnya minimal secara tahun hijriah, terus keluar darah head, maka itu balik. Sanajan can 15. 15 patokan umum, masih can head gitu. Can pernah keluar cai mani, aja 15 tahun maka itu pasti balik. Syarat ketiga berakal. Maka itu wajib sholat ka budak leutik anu can tamiz ka jelema edan. Wal mubmaleh ka jelema anu ayan. Wala kodo ajeng itu kudu kodo jelema edan 30 tahun. Umur 40 edan cager, eta sholat teu kudu dikodoan. Edan itu kewajiban. Maka anu edan mah Islam tapi teu kudu sholat nahan jasa. Yang keempat, syarat wajib sholat itu suci dari haid dan nifas. Adaan wala kodoan. Artinya tidak wajib bagi orang yang haid atau nifas. Baik sholat ada maupun kodo. Artinya awewe anu haid wajib sholat. Selama haid dia berapa hari tidak sholat itu tidak wajib kodo. Bahkan Imam Ibnu Hajar mengatakan ngodoan geh teu sah sholatna. Itulah harajinan. Haid 15 hari misalkan. Teu kudu dikodoan geus. Oh itu keringanan di pangeran di agama. Untuk kaum wanita yang haid itu selama berapa harinya na haid sholatna nu ditinggalkeun nu teu dilaksanakeun keur haid teh aja haid ieu. Itu teu wajib dikodo ketika geus suci. Kan sholat doang, ari puasa mah kodo. Bahkan tadi teh Imam Ibnu Hajar mengatakan sholat kodona ge henteu sah. Ngodoan sholat anu keur sehat teh henteu sholat, jadi kodoan barang geus suci ulah. Mending ngodoan sholat nu tinggalin beneran gitu. Daripada gara-gara kodo teh ya. Yang kelima bulugu dakwah. Nyampe dakwah kepadanya. Artinya orang yang tidak sampai dakwah kepada dirinya, dia tidak wajib sholat. Jadi eueuh ustad, eueuh kiai, pokoknya mah teu nyampe be dakwah agama Islam teu nyampe. Ya dulu mungkin masih masuk akal, kori mah hese. Sekarang mah kori mah kiai yang buat ustad angguala ya. Salaikna. Dan tidak wajib kodo bagi orang tersebut. Maka aya jelema hirup di terpencil jauh tina naon. Teu nyaho nyana kana salat kana naon teu wajib. Baru datang kalinya maka ayahnya kuat aja, kuat malah macam tetah almarhum almaghfurlah Habib Munzir al-Musawwa teh. Itu dakwahnya ke pedalaman. Pedalaman Dayak, pedalaman Irian, Papua. Untuk kasentuh ku batur datangan kunyana. Artinya sekarang tuh nggak ada yang benar-benar sulitlah mencari suatu kelompok manusia anu teu datang dakwah Islam kadinya. Baduy ge pan lain teu datang memang umum datangan kan. Lain teu datangan. Itu. Yang kagenep salamatul hawas, panca inderanya sempurna, selamat. Maka tidak wajib sholat kepada orang yang terlahir buta jeung torek, sanajan bisa ngomong. Begitu lahir dia buta jeung tuli. Bisa ada ngomong mah bisa. Cuman jarang, mustahil lah. Rada hese gitu manggihanana anu torek ti leuletik haji bisa ngomong, rada hese. Ngan mun aya ge kitunya. Ngomong mah bisa, cuman dari lahir tidak melihat, dari lahir tidak mendengar. Eta teu wajib sholat. Teu kudu dikodoan mun cager teh ya. Sebab sulit menerimana. Da kumaha coba. Lamun buta doang bisa kene ngadenge mah. Ruku sia, kumaha ruku teh teu nyaho. Pengkolkeun kurang ieu teh, awak tah kieu ruku teh. Ngarti kene kan bisa. Fatihah teh kos kieu agar.
Atau orang butuli teu bisa ngadenge tapi bisa kena nempo kan kadang punya gerak-gerik jelema salat. Geus gerak-gerik ngapain aja di pajaan Fatihah teu bisa ge. Gerak-gerik nabi masih ada. Jadi itu utama tah, mata jeung ceuli. Kalau itu sudah tidak berfungsi sejak lahir, nah itu tuh wajib salat. Walaupun Islam. Nah, saya dari mana mah. Nah, jelema kos gitu. Kan kudu nyampe dakwah itu terlihat atau terdengar. Urang dek nitah salat, teu kadenge, dek nyontohan, teu kadeuleu. Maka teu wajib salat jelema nu kos kitu. Mungkin begitu nyana cager bisa ngelempo atau plus di ceulina ge cager, itu tidak wajib dikodok. Nu buta jeung nu torek. Yang dongeng nu buta jeung nu torek lain. Nu buta jeung nu torek jeung tipis. Cek nu torek teh, ke lamun lucu, toel lainnya. Kemudian guna botak. Cak-cak ge sing seuring nya. Ih cager aja sia cenah. Ada Canoel. Jadi orang buta yang dari kecil, dari lahir gitu maksudnya. Atau torek sanajan bisa ngomong, teu wajib sholat, teu wajib ngorban. Mun cager teh. Sebab saya kos itu mah. Berarti kan setidaknya ketika orang panca inderanya sehat, lalu dia tidak sholat, itu sama dengan tidak mensyukuri nikmat bisa ngadenge, nikmat bisa nempo, nikmat boga akal. Jangan wajib sholat itu berakal kan.